Ayah atos, geura uih, geura ibak itu ku Cihaneut. Nya ke ieu pamang atuh. Engakeun, bisikeun rieut ke. Ayah entos ayah atuh lah. Naon ieu teh? Saha nu ayah-ayahan teh? Nah, Ceu Uti sok iri ani. Nah, saha nu iri batur keur gawe titah geus na kumaha eta teh? Heueuh, apan tos naheur Cihaneut, bisi rieut geura Naon uih. erek dileob? Nah, make dileob atuh ku Cihaneut apan geus gawe teh Ceu Uti mun sok riweuh. Hujanan padahal urang teh. Nah, meni ayah-ayahan atuh pagawean mopok oge. Atuh kan wae da bahasa mah teu meuli. Gila we atuh meni kacida. Ayah mah atuh kuduna oge turun tina Pajero lain kitu. Ah, Ceu Uti atuh kan da bahasa mah teu meuli tong sok riweuh. Aneh uing ada. Maknya ayah geura mopok geura aneh aing. Kacida ngerakeun pisan. Cing cina setia ieu teh Ceu Uti ka salaki. Ah atuh teu kitueun batur oge menikeun ka kudu ayah-ayahan. Da ayah teh nu kumaha ieu? Make ku nurutkeun batur kumaha ibi we atuh. Kacida barinyan atuh ngadengena ge. Geura balik cenah ayah tos dipangnaheurkeun cai itu. Eta daki bilih ieu narapel eta tilas mopok. Dengekeun nu barinyan mah jeung salaki batur. Tah eta barinyan. Eta geura wasuh cenah daki. Itu geura leob daki eta cenah tos dipangnaheurkeun cai. Bahu leutak ih cicing di dieu teh. Ih amit-amit.